Tong kacang teuy. Sok ting hai teu. Tuh, kieu simpel tuh. Oh, siap. Sok. Siap. Bak. Balik atuh. Da pemuda mah kudu diolok. Udah aja kopi, rokok. Siapa tuh sih aya kopi ya sama rokok ya? Oh, aya teh. Aku kadang ngos. Sebenarnya si ibuna dipengker keneh. Sanes kitu harus Kumaha? kudu susah beda Gitu. Sawios keneh. Kayak di bumi Pak Kadus we. Tah gitu. Hari Pak Kadus mah mangga ngadukung. Saya pisan ya ide ti Pak RT ti Pak RW saya pisan kedah dibina telah sih teh dari murang kali mah pemuda-pemudi mah asal kapeser HT nah insya Allah bisa di arahkeun sesuai sareng kan suka anu tariasana wah abdi mah sang gitar cenah Pak Kadus kaparigelan anu undangan kapan Pak Kadus ya ikan seni mah alhamdulillah gitu bisnis gitu kan seni kan ulah seniwan gitu mohon damanya nah kan dia kumaha ya tika sabuhanana ieu di sami kumaha kinten-kinten aya kaparigelan tapi masalah rasa ieu teh nunggu susuguh kayak makan tuangan mah makan semua sesuai sareng awak kan ojo nu pegang mah pasti kieu anu kedua gitu tah janten kumaha ya urang teh ya gitu Kadus BMT sama saya tadi itu nembe rangkaiannya nembe rangkaian lah tiga orang selaku nama Pak Kadus kalau kurang jadi sebenarnya saya sebagai pengurusnya jadi kabar ini bang ada rangkaian dan kayak biasa terus dikontak banyak terus dikontak kesadayana insyaallah insyaallah tah bari ka teh di Pak oh mah da segera deui mah tadi siap pangawai Bapak mah da selalu ngadukung sepuh mah itunya demi kelancaran kamajengan urang sadayana kampung urang para pemuda-pemudi teh cing aya dina kaparigelan semua gitu kan ya tapi orang ada masalah tuangannya oh mana atuh dah memang tersapa ning geus geuning aku lain kan ada gede mah tong di bumi abi ya bumi Pak Kadus mangga kok bumi Pak Kadus kalau rasa anda bisnis tercair sekedik gitu alhamdulillah iya mengarasa mau bisnis cair ini mohon bahasa kenging dah pribadi mah kenging bahasa sih anu kan mampu abi mah di pasien teh seueur dia mah naon wae teh mun bansos bansosnya naon wae teh tak kira-kira ya eta ya cid aya beas aya naon di dapur abi mah seueur mohon nya tuh ditimbun sanes tuh eta dapat tadi bade ngada masalah apieun mangga diantos kira-kira sabari ngantosan barudak bade ka dari oh mohon mangga masak nya mangga Ayo nama bersih. Ayo orang KM RW. Assalamualaikum. Salam. Ayo. Dani. Pak RW. Ya, semua. Tamang. Alhamdulillah. Pak Kadus santai Pak RT asa beki montok. mangga calik Bae dia apa? ya Tati. Saya Oke. Aya naon? Kumaha kan ani? Iya, tadi teh. Ayah rame. Kali di kapal di sini. Rame masalah di sawah. Rame masalah di sawah. Mana kumaha? Ya, udah berenang anu ieu alus. Naon anu? Parena. Oh. Anu ieu goreng. Oh. Terus Masalahna tinu cai jiga nama. menjadi permasalahan naon? Tah, meureun teu narima da diruksak parena. Saha teu narima? Tah anu ieu. Nu mana? Ieu. ya abi Pak RW Oh. nya pare abi kan dirusak pada di anjeun teh putut parena nu abi cae Saha? San gitu. iya
gitu. Jadi terima anjeunna teh. Nah aku teu narima. Nah, kan ieu. Oh, jadi cai teh dipanat ku ieu punya lila. Laras di panat itu. Panat. Dina kumaha? Laras di panat. Oh, henteu disumpahna oge abi mah teu jolim kanu batu. Gitu. Kan ieu na we kitu nyalah ka abi. Maksudnya terus begitu tuh. Ayeuna mah urang bereskeun secara keluarganya. Ya itu dia isiin lah ulah dugi ka ramean lalu itu atuh. Jadi para pemuda anu pada solid, pada ulah. Isin ku sanesnya, isin ku lembur sanes gitu. Mohon baru. Mumpung aya Pak Kadus, teh orang carios ke di urang beres. Mohon. Kan sama tuh, dia cari gue Pak Kadus. Dia cari kurang cari. Dan kumaha ya Pak Kadus selaku sila nama pokok kurang lagi kamu dia nya. Jadi Pak RW kan tadi teh aya kendala lah di sawah teh. Nah, di sawah teh aya kaributan ku abi sareng ieu. Janten ieu upami pare abi mah sae. Anu anjeunna butut, gitu tah anjeunna teh teu narima gitu. Di kumanya nah gara-gara tenarima eta pare abi teh dirusak ku anjeunna kan abi teh tenarima jadi nafsu lah. Oh gitu. Tapi teh dugi ka kumahanya. Dan juga pas sehat juga. Ya alhamdulillah Pak RW dugi ka pas sehat teh. Abi telat nyari os atunya. Oh nya ka biasa. Tapi teh kunaon nya? Aya Kang Dani kan di ditu nya. Untung aya Kang Dani kenanya. Nah, selaku dia terus secara keluargaan. Untung di dia aya Pak RT, dia Pak Kadus. Nah, Pak Kadus kumaha ya perkawis baru. Ya abi mah nyuwunkeun saena lah. Mohon. Gitu nya. Sama Pak Kadus mah ieu teh. Jadi pemuda bisa tani. Tah terus tadi. Gitu aya pacogregan. Tapi kan baik. Halus pisan aya pacogregan mah. Itu meureunnan tina cai. Ieu aya Pak Kadus mah. Pan urang teh meureunnan nyawah teh babarengan. Tah nya samparannya. Gitu. Nu sia alus nu sia henteu. Tah kudu diajar kan halus gitu. Nah, untung aya Mang Dani ge aduh. Bisa ieu nya. Tah urang mah ulah nepi ka papaseaan. Era komo eta babarengan di sawah gitu kan. Kita meureunnan cing panggesrokeun. Bungah pas itu pasea. Jadi mah dek gesrok. Tah ulah di pang-pangna teh megatkeun cai kana sawah batur. Ulah nepi ka di paseaeun sapertos kieu. Isin urang teh atupan sarua petani gitu. Sami nu Pak Kadus ge di ditu alhamdulillah 1 hektar aya 8 hektar mah. Teh nu Pak Kadus sarang teh. Bisa kita apa? Serang samu tah eta apa golop sapali. Itu kumaha saperti di landasan gitu. Anu batur sapali teh. Eta bae dijalurkeun. Muhun eta teh. Wong 2 meter nu dijalurkeun ama. Gitu. Tekeun bae kudu aya heureuy ame teh serius. Bener. Pak Kadus itu kira heureuy itu kira itu gara RT teh. Tadi cek Pak Kadus mah kieu. Henteu nu atos matos. Urang mah kudu siream murah deui. Pare cing halus, hasilna cing mah cekieu gitu. Nya ulah osok megat cai ka sawah batur teu meunang. Oh, dibagi-bagi we. Gitu. Ame silih asaan cai gitu. Ayo macul di dia bantuan, ayo ngagesrok dia bantuan gitu. Pokokna mah ti ayeuna mah tos beres we. Ulah aya naon-naon. Kira panen ieu teh? Insya Allah lah 2 mingguan 2 mingguan deui tah. Sok lewat 2 mingguan teh can aya beas teh ka Pak Kadus jangan ngaliwat teh. Cenah mah can garing. Gitu. Tapi ninggal mah kamari tos aya. Aya sapalih. Gitu ari dina masalah kieu mah Kadus sok bedo. Gitu. Dina amasna mah. Palebang ngaliwat mah teu aya. Pak Kadus ieu ngaliwat teu aya. Gitu. Tah mah kudu kitu.
Pak Kadus mah tuh kayak itu ka dia wae. Tanya tadi kumaha tuh dah kayak itu kan itu kan dia Tapi kemarin teh abdi teh ninggal teh aya motor Pak Kadus di Bumi Randa. mohon eta teh nyata aya urusan sakedik Urusan apa Pak Kadus? urusan anu rerencangan Teu ka abdi kan. ya henteu atuh urusan ieu mah eta mah kadus sareng rencangan Oh ributnya ya. Mirana Albahrana ulah tari teuing kitu Ya sami ya, Beo. tah Cing baraha deh, cing baraha. Tahu bae teh kumaha ieu tah kitu ai coba Abdi mah ya teh laras nama saya nama aya keamanan oge. Oh iya. Soalnya ieu teh kan ibaratnya berhubungan yang hukum oge gitu cari nama gitu. Jadi mun tiasa sama si komandan piwarang ka dieu gitu. Komandan Hansi pentingnya. Dan supados rada ieu lah. Supados rada Pan urang memang kudu aya komandan anaon oge benar eta teh jadi ngabantuan ka urang-urang eta teh Bendak istilah nama kan kirang kedisiplinan Tah, ngadisiplinkeun hate ngadisiplinkeun urang dari ku capek mah RW gosok lewat batas gitu kan tah kitu mah aya komandan kan ku komandan eta aya di urang kan aya bapaan sih sok tah kudu dibawaan kudu eta teh itu libatkeun urang saurana lah mangga sok eta mah da kumaha Pak RW Kita nu tadinya urang teh terus dieukeun. mungkin ke urang saurana oh terserah Ya kemana? pangyaurankeun komandan Hansip sareng prajuritna ka dieu we Ya. mun urang ngempal ka bumi Pak RW gitu. iya mun. Siap. Mohon. Apa komandan? Luruskan. Komandan. Komandan. Saur Pak RW ka bumi. Ai naon? Saur Pak RW ka bumi. Kumaha? Saur Pak RW ka bumi. Naonana? Saur Pak RW komandan ka bumi. Oh, kieu tah ngobrolna hayang terang. Woi. Panon bolototkeun. Tah hareupeun beungeut nah tinggal di hareupeun beungeut. Nah, untuk raketkeun saeutik kieu tah. Tah, tum ala atum, tum ala ek. Oh, urang digoroan di titah Pak RW ka imah gitu. Terus ngomong naon? Geus kitu maneh dipilang ke Pak RW dan siapa pupu. Oh, ayeuna titah ka ditu. Siap. Ayeuna. Ayeuna. Oh, ayo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cing kita terus di WhatsApp Waalaikumsalam naon? Bah. Oh, Waalaikumsalam. Yes. Kabut. siap semua. Mulai ngajar ya. Gitu tah. Ya, siap. Ini kan Pak Kadus, PT semoga ki komandan Hansip terus dongkapnya. ya Yang kan aya nama tadi pepatah ti Pak Kadus terus cekak. Jadi aya Pak Komandan Hansip orang serahkan we ka dieu barudak Cina disiplin gitu. Dapatnya aya Pak Komandan abdi nyuhunkeun barudak latih kedisiplinan ku jalan ku cara baris berbaris siap Siap. Kudu tukangna eta nu bisa ngayekeun. banyak kayak orang ku lupa terus kan baik Oh, mun siap mangga. sok Ngomong naon? Tum ala atum. Oh, tadi ngomong. Oh. Tum ala atum. Brem. Oh, jadi orang akhirnya nanti ditangguhkan produk-produk dia supaya alat berdiri kan. Naon deui? Oh, kira saya latihan baris berbaris diri yang orang gitu ya. Iya, nah saya namanya saya mangga tuh hari gitu mah kalapang we namanya sareng mah sanes eta komandan sehat aya nu beta pangsa Pak Kadus teh aduh Ditanya terus komandan. kumaha ka mana wae punten Pak Kadus ieu teh kumaha Iya. kada digentong sareng apa nah tapi memang sanes Pak eta Pak Komandan tadi Pak aduh itu eta tadi Pak Kadus pernah sareng istri geulis eta istri dengan tau mah baheno namanya awewe tuh